Nyeri euy. Nah, panggalkeun ulah. Nyeri tuur aya euy, di Siti Soledat euy. Oh, Sia teh sok we dicepengan. Betulan oh. Moal, geus teu aneh atuh dah. Apa ya nanya? Sok. Tah nu itu jeung nu ieu tah. Sepalot Iya. tang semali karoneng. Nu badinya teh eta tah. Sok. Beres tah. Ya. Nah, sip. Naik kabeh ke luhur saeutik ke. Aduh. Ya, aduh. Ah, nu itu naik deui nya. Kera. Duh, kera telepon nih. Aing. Halo, halo. Iya keur ngalabuha euy jeung istri euy. Nya dagoan we nya. Heeh. Kela ieu naon? Ya. Atah keneh, teuas keneh, teuas keneh. Iya. Ke mun aya nu ieu mun aya nu asak ke kope kurang dibereh heuh. Tah, kela euy, ieu mah geus moe ye asak ye sigana mah. Kela nya. Naon? Mama. Aduh, sugan teh. Atasan moe euy. Aduh, aing sugan teh geus asak. Kitu nya. Duh.